warahmatullahi wabarakatuh. Afsus salam, sebarkan salam antara sesama umat Islam. Wasilul arham, jalin tali silaturahmi. Wa atimu ta'am, sing rajin babagi dahareun. Wa sallu bil laili wan nasu niyam. Kudu diajar salola tengah beuting lebah tetangga keur karerek. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Itulah solusi cepat masuk surga insya Allah. Alhamdulillah alladzi ja'ala likulli da'in dawa'a wa anzalal qur'ana lil mu'minina rahmatan wa shifaa'a. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa majid ala sayyidina Muhammadin alladzi kana lil qulubi tibban wa dawa walil abdani afiyatan wa shifaa'a wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman takshifu bihima bala'an wa waba'a. Amma ba'du ma'asyiral muslimin wal muslimat hafizanallah wa iyyakum minal afat wal baliyat. Ihdaru min an takunu alimina bi umurid dunya jahilina bi umuril akhirah. Fa inna dzalika min alamatil ghurur. Walidzalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fallahu yubghidur rajulal alim bid dunya al jahil bil akhirah. Fa alaikum bi mujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Fa innallaha yuhyil qalbal mayyita bi nuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Hasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada. Wa dafa'tu ankum su'a bi alfi la haula wa la quwwata illa billah. Mangrupakeun panghormatan sareng panghargaan anu pohara luhurna. Lehna simkuring dipaparinan tugas kangge ngeusian muatan acara walimatul khitan di bumi Bapak Kiai AA. Karena pasti hajat Kiai mah hajat gede. Insya Allah. Sebab hajat Kiai mah hajat masyarakat kabehan benar. Moga masyarakat 100 becauna saturuy sewa geus 100 turuy bener. Beasna sagantang sewa katu geus sabaraha. Embe CRT hiji pan bu mojeuna eta. Atuh kebodoh ada CRW hiji. Kitu tante juga. Atuh piraku dek di era hadeun. Jawan Cina gitu. Karena di henteu ge kiai mah eta kolot urang kabehan dina agama leres. Ciuk we pokona meunang di aku tadi aku bahwa urang adalah anaknya para kiai di dalam agama leres. Sanajan anak tera ya dia. Bahwa al ulama adalah abauna fid din, kiai ge kolot urang dina agama. Hajat kiai berarti hajat urang kabehan insya kebutuhan orang
dina urusan agama solusinya adalah deket ke para kiai insya Allah. Karena rek di mana deui urang nyahona kada bag-bagan agama lamun lain ngadegetan para kiai. Karena mungguh nama saieu mah para kiai adalah manusia anu paparinan amanah ku Allah Subhanahu wa taala mangrupakeun ilmu. Nu kaleutik jeung gede nama. Pasti mereka adalah orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala insya Allah. Jarang Allah berikan kepada sembarang orang eta ilmu leres. Nya urang ge padahal mapan lain teu hayang jadi kiai bener. Teu kapilih bae urang. Pasantren teu ngaji telo kayak jadi kiai atuh medan leupas eueuh ti ditu. Gila ge ngaji masantren kana kapilih jadi kiai bapak gati leres. Maka kiai adalah merupakan pilihan Allah Subhanahu wa taala. Anu sakuduna kurang selalu diberikan penghormatan dan penghargaan teu doraka teu daun. Tidak termasuk mengkultuskan para kiai, mengkultuskan seseorang ketika kita berikan penghormatan kepada ahli ilmu. Guguru kana bageula bae urang ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabiullah Adam alaihi salam. Padahal eta Nabi Adam mun minangka bungsu mah ada bungsu, heula keneh malaikat, heula keneh iblis dijieuna ku Gusti Allah. Adam mah pandeuri rada gora keneh. Tapi tiba-tiba Allah angkat Nabi Allah Adam sebagai khalifah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah cek Gusti Allah. Pengumuman wahai malaikat termasuk iblis cek Gusti Allah aing arek nyieun petugas untuk menegakkan hukum aing di muka bumi yaitu dari Nabiullah Adam alaihis. Malaikat sempat protes teu kahartieun ku malaikat. Piraku Gusti, ja Adam mah jelema. Ari jelema mah boga sahawa. Boga karesep, boga kabeuki jeung boga kahaya. Anu lamun jelema geus disetir ku sahawa, ku kahayang, ku karesep, niscaya teu beda lain ibarat binatang liar. Rampus sagala naon dihantem pasti ge jelema. Lamun hirupna nurutkeun sahawat jeung kahayang bae. Bari saya curiga cek malaikat karena manusia ini punya sifat godobiyah, aya amarah. Anu lamun hirupna nurutkeun amarah niscaya akan seperti binatang buas. Doangna sagala digegel, sagala disepak, sagala ditotok ku. Karena itu barangkali kalau Adam yang dijadikan khalifah di muka bumi ini akan terjadi kerusakan dan pertumpahan darah cek malaikat. Tapi kumaha cek Gusti Allah. Inni a'lamu ma la ta'lamu. Naon dia malaikat nyaho keneh aing cek Gusti Allah. Bener ge eta Adam boga syahwat, bener ge eta Adam boga sifat amarah. Tapi coba kamu buktikan bahwa Adam ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dipaparinan ilmu anu ieu geus jadi bahan nafsu rabbani. Anu bakal bisa nyapi syahwat jeung godobiyah karena Nabiullah Adam alaihissalam boga ilmu. Maka Nabi Adam dipaparinan ilmu ku Gusti Allah wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Kabeh makhluk nu dijieun ku Gusti Allah ngaranna dibejakeun Gusti Allah karena Nabiullah Adam dan Adam menguasai semua itu. Pintar berarti Nabiullah Adam alaihi salam. Mun ditanya teh cek Gusti Allah eta Adam naon ta anggota badan kumaneh nu pangluhurna sirah cek Nabiullah. Mun bahasa Jawana naon endas. Mun bahasa Arabna naon rasul cenah dengan semua bahasa dijawab oleh Nabiullah Adam alaihi salam. Termasuk segala fungsi naon rupi nu dijieun ku Gusti Allah ku Nabiullah Adam dijawab kabeh. Pintar berarti Nabiullah Adam dinteuh-teuh ge urang berarti turunan jelema pintar kabehan ge kali. Mentak ulah bodoh ngisinkeun turunan urang. Karena Nabi Adam mah jelema pintar kunaon ieu urang turunanna mantak barodo. Barang diangsongkeun ku Gusti Allah ka malaikat.
Coba malaikat harinya mah cek kumaneh pantes keneh kumaneh nu jadi khalifah tibatan Adam. Ayo geratah sebutkeun ngaran-ngaran makhluk nu geus dijieun ku aing cek Gusti Allah eta malaikat angkat tangan kabeh. Cek malaikat subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ampun bicina Gusti. Kan itu nyaho kana naon ukur mun kadeuleu mah kadeuleu eta cau mun ditanyakeun naon tangaranna malaikat teh nyahoan. Ampun cek malaikat. Teu boga panganyaho kami mah kecuali lamun dipasihan terang ku Gusti. Akhirna Allah perintahkan semua malaikat dan termasuk iblis untuk bersujud kepada Nabiullah Adam alaihi salam. Ngas Gusti Allah dinten teu ge kumaha malaikat eleh pinterna ku Adam mantak usjudu li Adam geus kudu ngahormat ka Nabiullah Adam. Bahkan bahasanya usjudu bersujudlah kepada Adam. Sanajan sujudna lain berarti sujud cara sujud ka pangeran. Minangkana Nabiullah Adam hanya dijadikan sebagai kiblat untuk sujudnya malaikat. Sujudna maka Gusti Allah nurut karena perintah ti Gusti Allah ngeun kiblatna Nabi Adam ketika itu. Cara orang bae di kita salat yang hareup kana Ka'bah aku lain nyembah Ka'bah kan. Lain sujud kana Ka'bah, sujudna maka Gusti Allah ngeun Allah ngitah fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Lamun urang keur salat kudu menghadap kana Ka'bah Baitullah yang letaknya adalah di sekitar tanah haram. Lain sujud kana Ka'bah berarti sujudna maka Gusti Allah ngeun kiblatnya adalah Ka'bah. Itulah salah satu contoh bahwa malaikat diperintah Gusti Allah untuk menghormati ilmu. Eta malaikat menurut kabeh fasajadu kabeh malaikat sujud. Ngahormat kana Nabiullah Adam alaihissalam teh nu tinggalin hiji-hiji acan termasuk malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Mereka semua adalah tokoh-tokohnya malaikat. Sadayana ngahormat kana Nabiullah Adam alaihissalam. Benar mun kimai Adam luar biasa. Illa iblis kecuali caheum iblis. Eta mah caheum iblis. Ngarasa manehna geus leuwih kolot, ngarasa manehna geus leuwih awal daripada Nabiullah Adam alaihissalam beribadah kepada Allah. Jalain letik-letik makhluk eta iblis. Kehebatan beribadah iblis sudah mampu beribadah di langit, di bumi, di surga, di mana lagi bisa untah iblis. Bubuhan eta iblis ngarasa leuwih gede tibatan Nabiullah Adam alaihissalam ketika Allah perintahkan untuk menghormati Adam, ngadangir bae iblis. Ngadangir be iblis. Inilah pembangkangan pertama dari makhluk kepada sang Khalik yang dilakukan oleh iblis. Wang heula-heulana doraka ka Gusti Allah nyaeta iblis. Timbulna tina ku sebab kibrun gegedeun sombong jeung takabur. Manta ketika Gusti Allah ditanya, "Mana aga?" Naon anu ngahalangan anjeun iblis tina daek ngahormat sujud ka Nabiullah Adam. Iblis dengan lantang menjawab ana khairun minhu. Pan aing leuwih gagah jadi tibatan Adam. Masih iblis. Jaing maleuwih kolot, jaing maleuwih leuwak heulas nyembah lagi ka Gusti. Apa alasannya? Numantak kumaneh ngarasa leuwih gagah leuwih bagus tibatan Adam khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Bayangkeun bae Gusti. Pan abdi mah dijieunna ku Gusti dinten teu ge tina seuneu. Wa khalaqtahu min tin sementara Adam dijieunna ge tina leutak bau kitu cenah. Seuneu mah nya panas, nya hurum, bisa nya angat. Tapi deuleu cenah leutaknya bau kitu nya. Berarti gagah kene aing cek iblis tibatan Adam. Mantak sampai irah ge moal kudu aing ngahormat ka Adam. Inilah iblis. Naudzubillah min. Mantak sampai datang ka kuari ge teh iblis mun kita ngahormat ka Nabi Adam moal daeun. Pernah kapanggih ku Nabiullah Musa di zaman Nabi Musa.
ngolok pan ka Nabi Musa eta iblis, cek iblis coba Musa aja kumaneh makalimullah bejakeun ka pangeran aing dihampura gitu cenah. Ya, bebeja Nabi Allah Musa maka Gusti Allah Gusti je iblis lagi boga rencana nek tobat ka Gusti. Gusti Allah jawabanana lamun bener eta iblis nek tobat kuari jarah ka kuburan Nabi Adam. Dibejakan ku Nabi Allah Musa iblis jadi aceuna ge sampuna yang ditarima tobat Gusti Allah kudu jarah ka kuburan Nabi Adam. Kumaha jawabna cek iblis salah aing keur hirup ki Adam teu hayang ngahormat komo ku geus paeh tidak pohar. Eta iblis geus teu sama sakali ge pokona. Teu ngadeuleuh luhurna ilmu Nabi Allah Adam alaihi salam. Akhirnya iblis membangkang dan siap menjadi makhluk terkutuk sampai datang ke poe kiamat. Nauzubillah min dzalik. Mantap guys belajar daripada sejarah tersebut. Hati-hati urang ulah tangka katepaan sifat iblis. Nu sama sakali teu ngahargaan ilmu teu menghormati orang-orang yang memiliki ilmu. Ya, tapi kudu cara malaikat Allah Subhanahu wa taala. Apapun keberadaan Nabiullah Adam alaihi salam. Karena malaikat ngadeuleuh ilmuna geus pe ngahormat ka Nabiullah Adam alaihi salam. Mantap cek sim guring teu naon sih cium tangan ka kiai. Teu naon sih menghormat kepada para kiai. Cara dilebur urang, cara kaprah di pandegang alhamdulillah. Terus tadi disangsikan deui penghormatan masyarakat terhadap para kiai luar biasa. Ya. Sanajan saya yakin para kiai tidak gila hormat leres. Ya, ulah kangenan deui kiai dasarna. Dewe dihormat ku masyarakat, dewe dihormat ku santrina, kemudian terlena perang saing pang kiaina abdi katepaan iblis deui bae. Saya yakin para kiai tidak ada yang gila hormat. Bukti nasanajan cek ulama yusanu takbirul yad li ajli sholah wal ilm sunah cium tangan karena ngadeuleuh soleh jeung ilmuna. Tapi telok aya kiai nu ngacung-ngacung leungeun hayang dicium leungeunna benar. Komo nu nyium leungeunna kumisna jocong mah sanggeung-sanggeung kajan nyeri kan. Saya biasa. Ya. Jelas penghormatan urang ke para alim ulama dasar lagi tidak cukup dibuktikan dengan cium tangan. Tidak cukup dibuktikan ku mere caus saturui ketika hajat. Tidak cukup ku maya bogan kebok sadadan eta ge bagus dasarna. Beuh lain deui bersedekah kepada para kiai jauh nilainya daripada sedekah ka urang kah. Ka kieu lain deui. Kemudian lamun dibere dahar teh amal atina sedekah urang. Kemudian kekuatan makanan tersebut dipakai ngaji, dipakai tahajud, dipakai ibadah. Beuh mojeunatan. Bantak carana bener leuwih gede. Munasabah eta jelema ka kiai mah udagan bae mere amplop bae bener. Ari urang bari mere amplop dijajah. Lancaran beureun gitu calangga Pak. Ya, itu pun penting tapi tidak lebih penting. Nupang pentingna penghormatan orang ke para alimul ulama ke para kiai supaya kiai ulah ngumbara karasana cicing di lembur urang, supaya kiai ulah merasa terasingkan di lembur urang. Maka rumung-rumung ku urang pengajianana, rumung-rumung urang ilmuna mengbengaya keneh bari lemet-lemet kita para kiai. Ya, kudu leuwih deukeut doangna kiai itu adalah ibarat misbahu zaman, pelitanya masa, pelitanya zaman. Mun baheula mah zaman Rasul eta ilmuna gede jasa. Zaman sahabat ilmunya masih cukup besar, zamannya tabi'in ilmunya masih cukup berkobar. Sanajan rada jauh jigana ka senter ku cahaya ilmuna manusia-manusia ulama dulu. Tapi nu kuari mah ieu kiai ilmuna geus lalemet jasa ka. Lemet magis cenen, eta cenen pokoknya mah cahaya. Lamun jauh urang mah ka senter saeutik-eutik aja. Karena lantaran geus cenen ke jaban kuari berarti deukeut kudu rumah sakit. Karena lamun ngajauhan moal kacaangan sama sakali. Geus cenen kiai. Ya. Geus tereh pareum-pareum macan malah
lamun kurang-kurang diraksa jeung diurusanana ku masyarakatna doangna sakedeung deui pareuh kieu. Sementara pareuhna kiai, meninggalnya para kiai ini adalah merupakan mautul alam, kehancuran alam, naudzubillahi min. Panglenge saya keur usimpan para kiai malarawat kumaha ieu urang geus kieu nya. Mangkaling ciak-ciak kene ibarat anak kotok ditinggalkeun indukna. Sajaling heur lagi bisa nyasab di urang lamun teh panuntun para kiai para alim ulama. Mantak mumpung aya kene kiai, mumpung aya kene Kiai Haji Hari. Mumpung aya kene kiai-kiai urang deukeutan alap ilmuna. Alap manfaat pangabisana insyaallah bakal jadi panuntun pikeun urang. Karena Allah geus ngajanjikeun likulli qaumin had. Setiap satu bangsa, setiap satu lembur, setiap satu daerah di situ ada petunjuk jalannya. Mun baheula di zaman Bani Israil keneh meureun unggal blok, unggal negara, di situ Allah mengutus seorang nabi, seorang rasul. Tapi di sabarang tos diutus Kangjeng Nabi Muhammad, Allah berjanji tidak akan mengangkat rasul kembali. Karena geus ditutup ku ayat Gusti Allah. Ya, bahwa Kangjeng Rasulullah adalah khotaman nabiyyin, panuntungan pamugasna para nabi. Kumaha aja geus dari nabi, geus dari rasul. Allah ngajanjikeun dari generasi umat-umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal terus la tazalu ummati dhahirin 'alal haq ila yaumil qiyamah. Moal eureun di antara umat kaula cek Kangjeng Rasul aya anu bakal selalu tegak dan menegakkan agama Allah sampai menjelang kiamat insyaallah. Meureun eta baik itu dari keturunannya para nabi, nu jelas pewarisnya para nabi adalah para alim ulama. Anu diantawisna ya jalma-jalma anu keur ngaran jadi pewaris ulama ini adalah pondok pesantren, santri-santri, anak-anak urang. Diasupkeun anak urang ka pesantren berarti anak urang sudah mempersiapkan diri untuk menjadi pewaris Rasul. Ngaranna karak balon doang tapi duka kapilih jeung teu nama. Ngeun paling tidak setiap anak urang dimasukkan ke pesantren diasupkeun kana pengajian berarti keur nyalonkeun diri untuk menjadi pewaris Rasul. Mudah-mudahan harapanana dari balon kemudian menjadi calon. Geus jadi calon atuh jadi sanyana pewaris Rasul. Ya Rasulullah mah teu ngawariskeun naon pan. Nu diwariskeun ku Rasul tangan ukur ilmu bae. Kangjeng Rasul nahnu ma'asyiral anbiya la nuwarithu dirhaman wala dinar. Kami mah para nabi jeung para rasul maot tinggalkeun alam dunia teu ngawariskeun uang dirham dan dinar sakeping pun. Beneran di Rasulullah. Neuk maot teu ngawariskeun duit sugan saperakeun teu aya. Tapi nu diwariskeun ku kula cek Rasul ngeun ukur ilmu. Dan Rasul berjanji paman akhotahu akhota bihadin wafir sahabat jelema anu meunang bagian warisan ti kula tegasna ilmu. Eta sebetulnya manusia mendapat bagian paling sempurna pada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Geus berarti nu meunang warisan ilmu ti Kangjeng Rasulullah itulah manusia yang mendapat bagian paling sempurna. Ya, sehingga dicirian ku Kangjeng Rasulullah. Ya. Untuk mengharapkan surga Allah Subhanahu wa taala cukup kita ambil salah satu cirinya mayuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin. Setiap jalma ditangtukeun ku Gusti Allah hirupna bakal beruntung surga dan akhirat. Yufaqihu fiddin ciri nah eta meunang warisan Rasul dibere ngarti kana ilmu agama. Karena agama ieu meunang mawa Kangjeng Rasul pan kapungkur. Dan menang ngarang sakaba-kaba. Tapi menang mawat di Kangjeng Rasulullah di Gusti Allah diwahyukeun ka Kangjeng Rasulullah melalui malaikat Jibril dalam bentuk Al-Qur'an. Ya, bahasana bahasa Al-Qur'an. Langsung bacaanana minallah maknan minallah.
tanpa ikut campur tangan manusia, terbentuklah sebuah Al-Quran anu lapan minallah maknan minallah, baca anak itu cek Gusti Allah makna anak itu santos bisa anu ngarti karena Al-Quran nu bisa ngaguar mana Al-Quran adalah hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi hadis yang terdiri dari ratusan ribu hadis, iya sadayana adalah merupakan syarah, merupakan penjelasan tentang ayat Al-Quran. Mantak cek ulama wal arti Quran lamun teu make hadis. Teu bisa anak ngartieun ayat Al-Quran, hadis lagi teu bisa urang. Nu sadayana ayat Al-Quran yang berjumlah 6.000 sekian ayat, ratusan ribu hadis, sadayana parantos diaji ku ulama-ulama bagus. Daya nu tinggalin saayat pun Al-Quran tersebut sudah habis dihafal oleh para ulama-ulama kampung. Hadis-hadis Rasul padahal ratusan ribu hadis sadayana parantos dihafal oleh ulama-ulama kampung. Sehingga dari hasil pendalaman para ulama tina ayat Al-Quran jeung hadisna Rasul timbullah kebijakan-kebijakan para ulama disebut madhab. Aya madhab Imam Syafi'i, aya madhab Hanafi, aya madhab Maliki, aya madhab Hambali. Anu saopatna padahal mah meunang dituturkeun ku urang kabeh. Baik itu dalam urusan ubudiyah, urusan muamalah, urusan munakah, termasuk urusan kehidupan sosial bernegara. Jangan lantaran nuragak nak meureun ka urang mah ajaranna menang mawa ulama-ulama wali songo adalah ajaran madhab Syafi'i, maka sampai datang ke kuari eta madhab Syafi'i baik dina urusan ibadah na urusan muamalah na diaji kurang teu seep-seep sampai datang ke kuari bener. Tacan anu anggeus urang-urang acan komo santrina kiaina gitu anggeus ngaji madhab Syafi'i. Ya, saya berarti diantawis urang. Tanu mawi berarti nu disebutkan ilmu anu diwariskan ku Kangjeng Rasulullah. Nah ini adalah ilmunya para ulama. Ya, dina kitab-kitab ulama ia adalah ilmu warisan Rasul. Anu ngajarkan akidah orang supaya endah, anu ngajarkan tata cara ibadah orang supaya benar, anu ngajarkan tata cara muamalah orang supaya bagus. Ya, sehingga lamun orang geus-geusian geus ngalaksanakeun ajaran ulama-ulama baik dalam urusan akidah, urusan berubudiyah, urusan muamalah. Ini seolah-olah orang geus menang jaminan. Ya, cek Gusti Allah kita dibijakeun ka Rasul. Basyiril ladzina amanu wa amilus sholihat bi anna lahum jannah. Sampaikan kabar gembira kepada seluruh manusia yang telah mengimani Al-Qur'an. Percaya karena ayana Rasul termasuk naon rupiah 400 diajarkan ku Kangjeng Rasul. Ya, anu urang terangna kana anu diajarkan ku Kangjeng Rasulullah tah daripada para alimil ulama. Deula ulama baheula belaan kurang hees, belaan teu kaburu ngegepan pamajikan, belaan teu kaburu dahar seueuh. Berkarya untuk umat masa depan, berkarya untuk generasi-generasi Islam masa depan. Nyararieun kita, boh eta pagawean anu luar biasa kan. Sampai datang ka kuari, ku urang dirasakeun manfaatna. Bisa urang usolli fardhu dhuhri karena memang ada kitabnya para alimil ulama. Bisa urang ngalaksanakeun salat rukuknya seperti itu, sujudnya seperti itu, padahal urang tidak pernah bertemu dengan Rasul. Nusanajan Rasul mangitana sallu kama raaitumuni usolli, ieu anjeun salatna kudu cara salat nu pernah dipraktekkeun ku kula cek Rasul. Mangkane urang teh orang panggih jeung Rasul kumaha coba. Bisa kita langsung salat meniru salatnya Rasulullah? Tidak mungkin lamun tanpa wasilahnya para ulama. Sehingga ya, dari sekian banyak nu dicarioskeun ku Rasul, nu dipraktekkeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tos sadayana kapanggih ku ulama dijieun
peraturan bikin urang kabehan yang sifatnya instan tinggal make urang. Ya sholat tah gitu, ngalamun tah gitu, puasa tah gitu, mantap geus berarti urang kudu percaya karena beberangan ulama. Karena itulah yang merupakan pewaris Rasul, warisan-warisan Rasul. Ya, ulama yang seperti apa? Tangtosna dasarna ge ulama anu bener-bener ngarti karena naon-naon anu dicarioskeun ku para ulama. Tayeu nu mawi ku urang kedah dijadikeun prinsip fakullu khairin fittiba'i man salaf. Wa kullu syarrin fittiba'i man khalaf. Kabeh bagus kabeh bener ayana dina nuturkeun ulama entos ieu akidah Ahlus Sunnah. Wa kullu syarrin ibtide man kholaq kabeh goreng kabeh teu bener kabeh teu endah ya gara-gara na urang maliwading ti para ulama. Lamun teu maliwading mah urang tina sabda para ulama tina keterangan para ulama rada endah dong deui kitu. Tapi lolobana urang maliwading. Yang kata ulama wajibu umpama ala kulli muslimin wajib ka setiap jalma Islam ayarifa kudu terang umpama ya gitu ma yajibu lillahi ta'ala kana sakabeh sifat anu wajib di Allah subhanahu wa ta'ala. Cek ulama wajib urang kudu marifat kudu terang karena sifat-sifatna Allah subhanahu wa ta'ala malah ieu disebutkeun paparduhu ilmu sifatul fardi ilmu pangparduna adalah ilmu pikeun nganyaotkeun sifat pangeran. Kari-kari kurang tadi pelajari boro-boro tangka nyaho boro-boro tangka bisa ya, ngatohkeun anak bae urang kadang-kadang geus gara ngaji sifat 20 bukan dicuceng bapak mau hari sebagai sepoko deui atuh kumaha. Berarti urang maliwading ti ulah. Ketika cek ulama wajibu ala kulli minal aba wal ummahat ya, wajib ke setiap bapak jeung induk pangheulana kudu ngitahan anakna pikeun terang karena sejarah singkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kari-kari kurang teu dilaksanakeun kapan parentah ti para ulama. Nu kuduna pangheulana ku urang dibijakeun kalau jadi anak adalah sejarah singkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya anak urang geura mengenal sosok pemimpin agama, sosok pembawa syariat, sosok pembawa rahmat, supaya kurang geura ngawawuhkeun kalau jadi anak pangheula-heulana eta heulan memeh anak urang wauh kana naon kudu awuheulan karena sejarah singkat kanthi Rasul. Tapi buktina saya diantarana seorang bapak anu rajin magahan anak tentang sejarah Rasul. Lolobana urang sabodo bae hadena baik, orang masih kena cicing di lingkungan masyarakat yang peduli tentang ajaran Islam, tentang sejarah Rasul. Sangkilang anak orang lain menang magahan orang, tapi alhamdulillah anak orang apal ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangaruh bae. Cacak model potongan orang lamun cicingna di RRC, lamun cicingna di India, lamun cicingna di Amerika, barangkali anak kita tidak akan pernah kenal dengan namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bubuhan orang mah cicingna di Cipacu, cicingnya di Pandeglang, sarajan teu bagahan teu kabejaan anak bahwa baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di Mekah, diutus di Mekah, pindah ke Madinah, kemudian wafat di Madinah. Tapi anak orang bisaeun pinter eta terang kana sejarah Rasul ngeun lain meunang magahan urang. Lain meunang magahan urang. Padahal bapak anak kita kudu magahan. Sangkan punya jasa kepada anak, sangkan punya hadiah kalau jadi anak nu engke geusan sampeureun jatah di akhirat ketika anak kita berhasil sukses menjadi penghuni surga sanajan bapana neuk ka neraka lamun meunang magahan urang mah eta anak sugan bae aing teu ridho Gusti lamun tangka ka surga teu jeung bapa. Pan kena meureun kitu eta di surga teh. Ponis anak kita masuk surga karena menang magahan orang, iman ka Gusti Allah mantap, melaksanakan syariat Islamnya jalan. Menang magahan orang teh.
barang anak urang negeri kasurgakeun barang bapana giliran kodesa neraka upamana eta anak malah jadi kasurgana protes minta heulan ka Gusti Allah Gusti teu ridho mun abdi ka surga sorangan bae sementara ibu jeung bapak abdi nu capek magahan abdi kudu ka neraka lantaran ahli surga pirakuneuk teu tulus di ka surgakeun eta jelema geus ge burung bawa ta bapana ka bawa bapana ka surga pan alhamdulillah mantap geus pupeurieun urang di antawis nu teu pati berbaheula malum cicing nih urang di zaman Belanda kene ieu burung lah. Kurang banyak kesempatan untuk menggali ilmu agama. Kurang banyak kesempatan untuk menggali ilmunya para alimil ulama. Tapi ayeuna insyaallah anak-anak urang tinggal kasiapan jeung kesadaran urang salaku kolotna. Pesantren sudah berjamur di setiap kampung. Mau pilih pesantren tahfidz Al-Qur'an, seueur. Mau pilih pesantren Amil Jurumiyah, seueur. Mau pilih pesantren Ahli Fathul Muin, insya Allah aya. Tinggal urang daek ngajuruskeun anak urang ke pesantren-pesantren tersebut. Ya, sanajan dasarna ge bisik nek babagi teh mah hok amat tak anak pesantren kabeh bisik jadi kiai kabeh cenah kira upamana. Sataro bae buru geus teuin. Sanajan teu kabeh ge wayahna. Kalaupun tidak semuanya dari 10 anak hiji-hiji nu ka pasantren ngeun numpang biangna di ka pasantren ngeun ke babari ngajaran ya itu ulah nu pasesaan di ka pasantren atuh saya kira ngajaran nu kumaha jadi pewaris rasulnya nu kumaha mendapatkan ilmu sementara ya, di antawisna anak urang kita dipersiapkeun ka pasantren. Dan umawi bapak hadirin sadaya sami mulia nggak semudah-mudahan paling tidak sarjana anak masyarakat anak kiai-kiai nah katanya nu ngaji kudu sampai parah ya iya diantawisna karena harapanana tadi teh ya Rasul geus ngajangjikeun hancurnya dunia hancurnya alam ketika sudah diangkatnya ilmu. Sementara diangkatnya ilmu adalah dengan meninggalnya para alim. Anu akibatnya cek Kangjeng Rasul da teu daek. Lamun geus teu aya bisa ngaji becek bahasa urang malahnya. Cara jaban guari geus rada jarak mah bisa ngaji. Entak perlu disuakai itu para alim ulama. Perlu dilindungi ibaratnya makhluk langka itu. Ya, lamun teu disuakan teu dilindungi kurang wah geus payah. Akibatnya lamun geseet ulama idamatal alim dupi nama ilmi seorang alim meninggal otomatis akan dikubur bersama ilmunya ya. Dikubur dengan ilmunya sagala pan itu bisa dicenyot ku arang pamanah hok kiai nek paeh mah paeh bae tapi ilmuna jeung kula aja moal bisa Pak. Sudah jelas idamatal alim dupi nama ilmi seorang alim meninggal akan terkubur dengan ilmunya. Berarti saeutik atuh geus leung ke lamun geus teu aya talahnya ulama mangkaling setiap manusia ya itu sakumaha saeutikna atau sakumaha lobana masyarakat butuh karena seorang panutan butuh karena seorang pemimpin geus santanyaeun urang dina urusan ubudiyah dina urusan sagala ieu itu ya akibatnya lantaran masyarakat butuh akhirnya pan saja dina mun geus teh ulama teh geus teh nu ngarti tiap tahun dan nasuru asa ajuhala najuna mah daek teh daek masyarakat bakal dipimpin oleh panutan-panutan kokolot-kokolot anu juhal bararon. Faida suilu ketika mereka ditanya lantaran geus jadi kiai kagok pan pantang lamun teu ngajawab. Geus jadi kokolot tahu bi ghairi ilmin bisa jadi asal daek we tah ngajawabna padahal ilmu teu nya. Tata cara fatwanya tidak tahu. Akibatnya fadlu wa adlu mereka sendiri tersesat dan masyarakatnya akan disesatkan. Naudzubillahi min. Itulah kondisinya akan terjadi cek Kangjeng Rasulullah lamun ulama na geus marawat ilmu geus diangkat ku Allah. Mantap geus we harabe pokona hirupkeun beta pasantren.
Ieu nasib pasantren kuari geus layah ya walayamut. Sehirup teu paeh paribasa. Mantak hirup ka pesantren. Nggak, paling tidak yakinkan dengan memasukkan anak kita ke pesantren, kita berarti punya andil untuk memperlambat kiamat. Itu bagus pokoknya apa enggak itu. Lamun ditanya, "Kuna eta anak di pesantren, pang ulah gerak kiamat," itu sugan banget. Jadi itu Pak, perjalanan akan terjadi di kiamat. Sementara mual wakat terjadi kiamat, di cancel ulah kiamat lamun ilmu masih kena eksis di permukaan bumi. Ilmu agama masih kena bisa berjalan. Tapi lamun geus teu berjalan jeung ulama geus mararahot umpamana sementara ilmu dan teu aya, ini tanda kehancuran. Kasratul jahli. Loba bodoh. Sanajan parang saja urang bae kuari. Atuh geus pokona mah. Loba kene bodoh daripada ilmu. Ya. Geus jauh dasar lagi munasabah tuh ditinggalin lagi tukang jeung Rasul pan geus ada beulih urang. Geus 1500 tahun hampir kurang lebih. Patu geus ada kolot. Ditinggalin tukang jeung Rasul urang geus heubeul jasa. Sanajan Rasul berjanji dari generasi ke generasi akan terus berlanjut secara estafet umat-umat Rasulullah. Tapi tetap ngaleutikan kan. Dia Rasul geus nyarios lagi kitu di kampung Qurhainul Qurun Qarni, pang bagus-bagusna umat, pang bagusna bangsa adalah umat yang masih bersama-sama denganku. Tegasnya berarti kurun sahabat. Eta nu kenging predikat kuntum khairu ummatin, kalian adalah umat terbaik di antara umat yang pernah terjadi mengikuti percaturan dunia. Dibandingkan jeung umat nu mamana ge adalah umat Rasulullah, ini umatan yang terbaik. Eta meureun kira-kira kurunnya sahabat. Ya, anu langsung dididik langsung ku Kangjeng Rasulullah. Melihat dan menyaksikan turunnya wahyu pada Rasulullah. Tersinari oleh benarnya, oleh besarnya sinar wahyu nu dipasikeun Gusti Allah ka Kangjeng Rasul. Mantak sahabat mah geus pokona mah kabeh jigana ka surga eta mah geus. Karena cek Rasul tos ashabi kulluhum udul. Sahabat pula kabeh ini adalah orang-orang adil. Jelema-jelema benar. Harti adil tagus anti migawe dosa gede. Karena dosa leutik sanajan isok paling sekali-kali doang. Nah, lu bakene amal bagus. Nah, ashabi kulluhum udulun. Mantak cek Kangjeng Rasulullah dipersilahkan bi ayyihim iqtadaitum silakan mengikuti salah satu sahabat pula. Cek Kangjeng Rasul pasti kalian benar. Boro-boro nuturkeun Abu Bakar Siddiq, boro-boro nuturkeun Umar, Utsman, Ali, sangkilang nuturkeun adna sahabat paling rendah sekalipun ihtadaitum cek Kangjeng Rasulullah dijamin benar. Karena Rasul geus berhasil ngadidik 124.000 sahabat menjadi bintang-bintangnya dunia. Sehingga Rasul nyarios ashabi kulluhum kan nujum. Sahabat kula lain ibarat bentang kabeh. Ya, mentak geus ulah aya nu dilalawarakeun teh sahabat, ulah tangka. Aya nu teu setuju dengan kehadirannya sahabat Rasulullah namanya empok. Seperti pokoknya mah tiap-tiap aya kelompok atau golongan yang melemahkan dan menghinakan salah satu sahabat Rasulullah, ini sudah aliran sesat. Kira-kira Abu Bakar Siddiq ngalalorakeun umpamana bisa jadi kufur. Ka Umar bin Fa'ad, Umar Al-Faruq umpana ngalawarak bu atuh jelas aliran sesat. Karena cek Kangjeng Rasul Allah diantawisna ulah sekali-kali ya, diantawisna ngagoreng sahabat kula. Bahkan Kangjeng Rasulullah geus wanti-wanti diantawisna ulama nyimpulkeun wa majaro bainahum fanuqub. Apapun permasalahan yang pernah terjadi di tengah-tengah sahabat-sahabat Rasul, lamun urang isok ngadenge setelah ditinggal ku Kangjeng Rasulullah ternyata pecah perang saudara di antara sahabat-sahabat Rasulullah, kita jangan pernah berpihak kepada sahabat yang satu. Ulah urang pada menangkan salah satu sahabat, menyalahkan karena sahabat nu sanes, ini kesalahan. Karena sahabat mah sanajan pasea, sanajan perang pinter kabeh. Disebutna mujtahid kabeh. Tindakan sahabat semuanya adalah hasil ijtihad ilmunya sahabat. Nu dijanjikan ku Kangjeng Rasulullah yang namanya mujtahid, idza jitahada fa asaba falahu ajroni. Nu pangkat mujtahid lamun ijtihad
meneliti permasalahan, kemudian hasil penelitiannya benar, maka boga pahalana 2 tikel, ganjaran ijtihad jeung ganjaran bener. Malah cek Kangjeng Rasul, man ijtahada fa akhta'a, mun ahli mujtahid ijtihad kemudian salah, falahu ajrun, tetap menang pahala. Mentak bisi orang ada cerita, nu pernah terjadi di tengah-tengah sahabat kapungkur, ulah memihak karena salah satu sahabat. Sahabat mah KBG bener, KBG bagus. Ya, karena orang isopan ngadengin, pecah perang saudara di antara sahabat Rasul. Ini barangkali sudah merupakan sunnatillah. Mentak orang tepati aneh-aneh amat ketika di zaman kita ayeuna terjadi perbedaan pendapat, perselisihan paham yang kemudian umat Islam jadi terkotak-kotak. Iya mah sudah merupakan sunnatullah. Boro-boro urang di zaman sejauh jeung Kangjeng Rasulullah. Baru beberapa tahun saja ku Kangjeng Rasulullah ditinggalin sahabat. Ya sahabat terjadi perang saudara. Karena cek Allah gitu nawaran ka Kangjeng Rasul kapungkur kul huwal qadir. Bijakeun ku Kanjeng Muhammad. Allah ini kuasa. Allah bisaeun aya ba'sa alaikum adaban. Nurunkeun siksa ka jelema nu ngalawan ka Gusti Allah. Min fauqikum tinggal pilih rek hayang disiksa ti luhur tadi ragakeun sugan batu-batu panas. Seperti Allah nyiksa kaum Nabiullah Lut. Eta ku Kangjeng Rasulullah ditahan. Jeung Kangjeng Rasulullah Gusti ulah cenah kitu mah beut teu kaulu ulah lamun ngadeu urang Cipacung umat kula dihujanan ku batu panas. Mana teh dasarnya mana teh hancurna. Au minta ti arjulikum Gusti Allah. Burung ari teu siap mah eta kumaneh nandangan siksa diturunkeun ti luhur ti handapeun bumi bae. Bumina dibalikeun. Cuk Kangjeng Rasul ampun tadi ulah Gusti beak urang Cipacung lamun bumi dibalik. Au yal bisakum syi'a cek Gusti Allah. Atau lamun kitu ge burung. Moal diturunkeun siksa ti luhur ti handap. Ya, tapi ketika umat kamu, ketika umat anjeun dararegeul teu nurut, akan aku jadikan bangsa yang terkotak-kotak, yang terpecah-pecah. Berjadi sama baraha golongan. Ya, engke lamun terjadi sama para golongan mah satu sama lain punya kekuatan kan. Sudah barang tentu setiap satu golongan kullu hizbin bima ladaihim farihun. Golongan mana baik pasti boga rasa aing panggagahan, aing panghebat. Akibatnya karena asobiyah inilah, karena mempertahankan golongan itulah umat manusia jadi pararah, jadi pararah saya baik. Nu dipasinikeun mah teu piraha. Sementara pelanggaran-pelanggaran dosa besar dibiarkan. Nu dipasinikeun mah geus saeutik. Islam jeung Islam loba golongan, beda ieu, beda itu, mereknya macam-macam. Maka urang kudu bisa menyikapi. Geus pokona mah urang mah jati leuletikna diajaran aku kolot. Lah agama itu sederhana saja. Rukun iman, rukun Islam. Tambah ihsan. Jeung beunteun apakah golongan ini baik dan harus kita ikuti atau jangan, urang tinggal ngukur karena rukun iman jeung rukun Islam. Lamun kadeuleuna urang rukun iman teu sarua jeung urang ngajarkeun batak kolot teh atuh dituturkeun. Lamun kadeuleuna urang ajaranna teu sarua jeung rukun Islam urang ngajarkeun kolot urang baheula ulah dituturkeun. Sanajan pangdilu urang gagah ge membawa atas nama agama, membawa atas nama Islam, tapi lamun ternyata rukun iman geus teu akur jeung meunang ngajarkeun kolot urang, rukun Islam geus teu meunang ngajar teu akur jeung meunang ngajarkeun kolot urang, cuan ulah ka babawa urang. Ih panjang amat geus aya ki jamal itu. Bapak wa Ibu hadirin sadaya sami mulya, geus buga-buga sawang bulan deui supaya hadirin ya kurang salamet daripada fitnahnya zaman. Cocoban akan diturunkan ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, baik itu cocoban anu sifatna penyakit,
cobaan anu pang utama-utama musibah-musibah agama anu kudu dipakai kasihan jasa ku urang karena Allah geus memang meuniakeun tah ketika pungkurna keneh ge wala nabluwanakum bisyai'im minal khauf. Setiap manusia beriman itu harus siap menerima ujian. Antara lain ujian di Gusti Allah itu bentuknya beda-beda. Minal khauf aya ujian anu sifatnya kita harus dihadapkan dengan situasi genting dan menakutkan. Ya, mun baheula mah di zaman Rasulullah ngarintis kana Islam, membangun kana Islam untuk membuktikan keimanan manusia yang sudah memeluk agama Islam, agamanya Rasulullah, diuji ku Kangjeng Rasulullah untuk siap menghadapi situasi yang genting dalam rangka perang. Ya, orang kayak pagi sok diuji Gusti Allah, diharapkan Gusti Allah karena situasi yang sangat genting. Situasi nu pisieun ujungna cek Kangjeng Rasulullah basyirus sabirin. Apapun permasalahan, apapun ujian anu disuguhkeun hakikatna ku Gusti Allah ka urang salaku umat manusia harus diterima ku urang dengan sifat sabrun sabirin. Paling tidak sabar urang di antawisna. Jangan pernah menyalahkan ka Gusti Allah ulah tangga ngawada ka Gusti Allah, tapi mestinya kita harus introspeksi diri. Kudu ngaragap dada, kudu ngararasa. Kenapa terjadi hal seperti ini? Karena barangkali Ahlussunnah wal Jamaah geus nuntun ka urang, ma min musibatin illa bidzambin asobah. Tidak akan terjadi satu musibah, baik musibah awak orang, musibah keluarga, musibah bangsa, illa bidzambin asobah, kecuali semuanya terundang karena dosa umat manusia. Eta bae berarti urang geus tinggal kudu rumah sabe teh urang mah dibere musibah dan ku illa bidzambin asobah hatta syaukah ya syakwa cek Kangjeng Rasul. Ulah gede-gede kacucuk susura bae ge. Moal kacucuk susura eta syariat urang. Lamun dosa urang sudah terhapus. Eta mah meureun aya dosa nu can ka istighfaran, aya dosa nu can ditobatan, sehingga Allah turunkan musibah untuk kita. Maka solusina pikeun ngajaga supaya urang salamet tidak siksaan Allah dari berbagai bencana sareng musibah. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar. Berarti urang kudu rajin istighfar. Parojol-rojol pupujian be pokona mah jeung usian urang kudu istighfar. Ulang-ulang loba apa itu pujiannya dina bohong ada dina leungeun aya istighfar ratelo. Ya. Jadi urang istighfiru rabbakum, perbanyak istighfar. Jamureun satu-satunya solusi atuh sakitu, tobat teh ngaranna barang mah. Udah tobat bener asa dasar ge bener tobat ieu. Ya, manusia jarang sadar bahwa setiap bencana, setiap musibah, baik musibah pribadi, keluarga, daerah, ataupun negara dan bangsa, ia adalah bidzambin asobah karena gara-gara dosa urang. Barang nama atuh kabehan bae urang karokana. Ya, geus mangkani teu aya deui. Likuli da'in dawaun, setiap penyakit itu ada obatnya. Wa dawa'ud dzunub al istighfar. Obatna dosa mah ku istighfar. Istighfar betul astagfirullahaladzim doang rada loba supaya orang terhindar dari musibah, terhindar daripada malapetaka. Jangan salahkan siapa-siapa, tapi salahkan awak kurang kabehan. Tuba liman sagolahu aibu nafsi. Beruntung manusia anu sibuk mariksaan kesalahan awak sorang, sehingga teu kaburu mariksaan kesalahan awak batur. Satungtung urang kaburu keneh mariksaan jeung ngadulan salah batur, berarti salah awak urang moal kadeuleuh ku urang ieu berbahaya. Urang mapan pinter nyalahkeun maka jelema, sementara awak urang teu dipariksaan kesalahan. Ternyata manusia nu bakal beruntung adalah manusia anu sibuk mariksaan kesalahan awak sorang. Ya, geus bener tata can di akidah urang, geus bener tata can di ubudiyah urang, geus bener tata can muamalah urang, geus bener tata can rumah tangga urang. Kalau ternyata banyak bencana, banyak musibah, barangkali ieu adalah karena gara-gara dosa urang kabehan. Dan mau bapak mau ibu hadirin sadaya anu sami mulia, mudah-mudahan urang sadayana termasuk manusia anu diampunkeun tina sagala kesalahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena lamun tangkat teu dihampura ieu salah urang,
lamun teu diampunkeun dosa urang beuh rami jud be urang mah ditimbang neraka kabeh neraka kabeh nya hanya Allah terbuka siapa saja anu pernah melakukan perbuatan dosa kecil ataupun besar la taqnatu min rahmatillah ulah pernah putus asa tina rahmat Allah di kita Gusti Allah tubuh ila Allah taubatan nasuha ajilu bi taubati qabla al-faut geus geura tidak ada terlambat malam yugorgir satungtung nyawa tacan ngerlak dina tikoro kita ada kesempatan untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala bikin tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nya ulah tadi aku eta dosa boga dosa naon kitu aing boga salah naon ternyata kubu salah urang loba jasa pokona mah dibijakeun hiji-hijina mah teu bisi kisin paduha geus ngabejaan maneh bae kok urang loba salah banyak beristighfar kepada Allah fa innal maut ya'umuna paeh bakal jadi bagian urang kabeh wal qabru yadumuna kuburan sudah siap menghimpit siapapun dan anak siapa urang mana bae pangkat salur kumaha bae atuh siap kuburan geus kuari dinungguan neuk gencekur wa yaumul qiyamati yajma'una kiamat sudah dipersiapkan untuk persidangan setiap umat manusia setiap makhluk engke wallahu yahkumu bainana wa huwa khairul hakimin sementara hakim tertinggi engke jaga di akhirat atuh moal bisa disogok tidak ada nego moal bisa disuap entos be karena Allah adalah hakimnya yang maha tahu dan mau bapak ibu adik sadaya mulia geus muga-muga kagiliran engke urang jaga di akhirat di hakiman ku Allah Subhanahu wa taala nu yakin Allah khairul hakimin Allah mah moal ngazolim pasti maha bijaksana maha hakim mudah-mudahan urang sadayana termasuk manusia diampunkan tina dosa ku Allah Subhanahu wa taala ja aya ieu janjina cek Gusti Allah gitu innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi lamun tangka kabawa ta musyrik kana paeh moal dihampura ta mah Gusti Allah tapi wa yaghfiru maduna dzalika lima yasha sahandapeun tina musyrik mah aya sih harapan kana dihampura Gusti Allah asal urang dek tobat dek istighfar dek berdekatan dengan Rasul mengharapkan syafaat Rasul sugan cenah eta urang dihampura asal pertahankan iman, pertahankan Islam. Bapak Ibu hadirin sadaya mulia, rupina lantaran cangkeng geus cangkeul ieu. Sakit rupina kapiatun. Muga-muga aya maslahat katampi ku Simbul Hajat. Minangka ieu hulu surur simkuring silaturahmi sareng masyarakat Kampung Cipacung. Kurang jeung langkung yang dihampura. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.